Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Penjelasan. Amma ba'du. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Watlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Mengatur waktu menjadi acara yang saya hormati, semoga beliau Allah muliakan. Agunting Bapak DKM, Bapak RT, Bapak RW. Bapak RT itu mana? Hilap wae. Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, anu sami-sami aya di bumina masing-masing. Bapak-bapak, ibu-ibu, hormatan si guru. Mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakan. Dikisahkan dalam sebuah hadis, ada seorang sahabat yang jika sholat suka mengambil tempat paling kanan, entah langsung di kanan. Kami menuju makmum gitu, jo imam di payu, sok di kanan. Namun pada suatu subuh saat Rasulullah mengucapkan salam, beliau tidak melihatnya. Setelah beres wiridan, haruskan para sahabat. Mulanya tidak ada yang tahu, tapi akhirnya ada yang, oh iya saya tahu rumahnya. Lalu ini setelah 3 hari ya, setelah beberapa hari tidak kelihatan ada di sebelah kanan seperti biasanya. Baru Rasulullah dan para sahabatnya berkunjung ke rumahnya. Habis sholat subuh, wiridan sebentar, lalu beliau mengunjungi rumah sahabat tersebut, dan sampailah di rumah saat tiba waktu sholat duha. Berarti diperkirakan 1,5 jam lah gitu, 1,5 jam di masjid kabumi nate. Padahal ini sahabat ke masjid nate selalu berada sebelum adzan tiba, selalu berada di tempatnya. 1,5 jam Pak. Berarti PPT 3 jamnya. Berarti ada waktu-waktu yang tidak pulang, berarti seperti Isya ke maghrib ke Isya. 1,5 jam Pak. Setelah melihat ke kuburannya, karena saat itu sudah dikuburkan, Rasul mendatangi istrinya bertanya, apakah beliau meninggalkan wasiat? Oh tidak ya Rasulullah. Tapi beliau berkata sebelum menjelang ajalnya, seperti meracau gitu, gumam. Entah karena saking panas badannya atau entah bagaimana. Coba ceritakan apa katanya. Apa kata-kata terakhir beliau? Katanya begini, andai saja lebih jauh, andai saja yang masih baru, andai saja semuanya. Tapi diulang-ulang, andai lebih jauh, andai yang baru, andai semuanya. Katalah itu Pak. Andai lebih jauh, andai semuanya, andai yang baru, andai semuanya, andai lebih jauh, andai ada air. Di dia ngaos ya Pak. Di dia ngaos ya. Cuman ajengan tadi sugan saya acan. Keacan atau Pak, kami ngaos sarah nyepang cai Pak. Jadi otak teh ada aliran listrik di otak, yang tenaga listrik teh ku air Pak, biasakan gitu. Entah sekolah yang baik itu sekolah yang menyiapkan air di dalam kelasnya buat siswa. Enggak nyepang cai. Enten muterna saya. Cuma malah teh gitu. Tak gitu Pak. Lalu teh andai lebih jauh, andai yang masih baru, andai semuanya. Lalu kan Rasul mah ditinggalikan ya, di pasian wahyu ku Allah, lalu oh iya benar, bukan meracau, memang itu wasiatnya.
Lalu apa yang dimaksud dengan dia andai lebih jauh? Jadi sahabat ini kan dari rumah ke masjid teh 1,5 jam perjalanan ke tidak kamananya. Tapi dicek Pak, kayak aya nu praktek 1,5 jam ti dia dugi ka mana tah? Kinten-kinten dicobian Pak, kena dicobian mun teu ngandoging unggul. Cobian mapah gitu. 1,5 jam pokokna mati bumi ka masjid teh. Nah, kabayang teu patebihna. Tapi Sauban menyesal saat menjelang ajalnya Allah tunjukkan pahala dari langkahnya menuju masjid, Pak. Sehingga dia menyesal kenapa masjidnya tidak lebih jauh gitu, Pak. Orang menyesal jauh teh cenah masjid teh. Kadang nama ada Pak masjid teh di Garut gitu, Pak. Jadi nanti Bapak akan semuanya, Pak. Nanti akan diperlihatkan menjelang ajar pahala dari amal yang sudah kita perbuat sehingga kita akan menyesal. Bahkan ada sebuah ayat qala rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa aku minas solihin. Ya Allah, beri aku tangguh beberapa saat lagi untuk hidup, untuk berbuat banyak kebaikan sehingga aku meninggal dalam keadaan digolongkan sebagai orang yang soleh. Teh heran we lah Ustaz. Kopi makan bari engke di ditu. Nun. Andai lebih jauh. Entak aya hadis dengan Pak. Saha jalmi anu wudu sampurna ti bumina tah Pak. Nu sae mah wudu heula ti bumina. Terus melangkah ke masjid. Tidak ada tujuan. Sanes bade ngecas, Pak. Ka masjidna teh sanes bade ngiring ngecas, ngiring papan. Tapi bade salat berjamaah, tanapi bade ngaos. Maka salengkahna teh dihapus, sadosa salengkahna ditaikeun ka Allah sadarajat. Matak teh kenging lompatan ka masjid mah. Tinggal genting lengkahna. Tapi salit Pak, ngaraseur eta jumlah lengkah. Pan semakin banyak langkah, semakin banyak pahalanya dosa yang Allah akan hapus dan derajat yang akan Allah tingkatkan. Jadi salit-salit Pak, wah goknya banyak teriak atuh Pak. Bisa kita kieu Pak. Atau kabur komat nya mun atuh ti bumina ulah jam tadi pas agama atau pas kadia terus beres. Terus beres naos mana? Suruh. Dan nanti bumi itu jam 4 lah. Atau nanti kalau bisa jam setengah 3 sauban seberapa? Jam tadi kan subuh itu 5. Kurangi jam setengah. Berapa? Takut dulu ti bumi dah Pak. Kali itu pamuriling ka ape gelas. Nah itu pasti. Jadi dia mana taging rusuh, taging lompat, taging agung ting ngajegana gitu. Pada lompat kemana? Tapi dia, mana Pak kamarnya santai. Orang taging rusuhan. Siapa beri makan Pak? Jadi pangitan ka masjid teh kadah wudu heula ti bumi. Kadah wudu heula ti bumi, teras ngalengkahna teh kenging arageun teuing. Atas pada eta ge dugi ge mundur deui ka lumayan. Eta mun kana hadis eta. Nah, suatu saat ada seseorang yang ingin pindah ke Tambi. Yang ngalih cenah ka Rasul ya Rasulullah, aku akan pindah ke dekat masjid. Kata Rasul jangan. Justru jauhmu itulah yang akan menjadi kemuliaan. Tak kitu pangitan Bu, sok aya alasan sajauh teuing. Jauh naon sauban masa sajam setengah lagi menyesal. Kenapa gitu enggak lebih jauh? Engke mah bakal menyesal. Sareng deui ya, Pak. Ada orang yang setelah berdoa, berusaha, lalu Allah tidak memberi seperti apa yang dia minta. Bukan berarti teu diijabah, Pak. Margi bentuk ijabah teh garis besar mah ya tilu. Bentuk ijabah doa teh. Nu kahiji kiparat dosa, nu kadua diberi yang lebih baik dari apa yang kita minta, yang ketiga diberi seperti apa yang kita minta. Jadi kalau kita berdoa terus, tapi Allah belum memberi apa sesuai dengan apa yang kita inginkan, itu bukan berarti teu diijabah. Mungkin doa orang fungsina kanggo ngiparatan dosa nu kapungkur. Contoh lah, orang teh pada mah kadang nama gaji teh 5 juta sasasih teh. Tapi akhir bulan mung dipasihan 500.000, kan bukan berarti teu digaji.
si kemut kan ke koperasi Pak seueur tanggungan seueur sametan tiras kulkas kan ke koperasinya tiras motor tiras TV jadi loba hutang lain teu digaji jadi dipotongan Pak upami hoyong gembleng 5 juta ngalunasan geus lunas tong nganyuk deui sok aneh da ibu-ibu tah kitu mani ceurik tah haju hayang lunas hutang teh ya Allah asana mun hirup teu boga hutang cerik-cerik atau malaikat teh karunyaeun nya diajengkeun ka dilunaskeun we nah da geus lunas teh nganyuk deui da malaikat teh bingung ieu teh jelema hayang kumaha kamari teh mental lunas geus lunas sok nganyuk deui tah mun tos lunas kita nyaramet teh nya punya tibra gara bobot teh dosa mantan alhamdulillah amah tahun 2006 kata alhamdulillah terakhir tidak punya hutang beuh asa panganten Pak RT kakarak sare teu bawa hutang harita alah asa pangantennya anu ge enak Pak tenang wios seueur artos ge asal teu gaduh hutang tah janten Pak pami ngadoanya ayeuna Bapak ngadoakan nama hijrah Pak urang teh namanya diajar saya lah kakarak 3 bulan tapi asa can dibere wae minta mobil can dibere mobil minta lunas can dilunaskeun sanes teu diijabah kapan urang heula dosa urang katu kapan gelona geus bar tahun urang mah Pak karak elingna ge diajar salah subuhna ge pan karak sabaraha poe ayeuna pada teh gaya hadiah we emas Pak boleh tidak semangat karena itu iya Pak bilih aya nu telempang ya mah bilih gara-gara eta ya Pak upami orang kenging hadiah atas apapun alhamdulillah atau ku Allah dipasihan hadiah ngalangkongan pada KM gitu jadi sanes seperti kieu lah abdi kan sok dionang ngaos nih Pak sok atoh eta keur teu boga duit anu entah ngaji sok atoh Pak oh tuh atoh lah teu bisa dipijeun nuju teu gaduh artos anu miwarang damel sok dat henteu atoh make henteu ngan atohna kunaon atoh ku Allah bade dipasihan artos kitu ngan lamun narima ti panitia Allah masihanana ngalangkungan panitia ieu mah sabab anggar mun sabibna mah Allah ieu mah syariat hakikatna mah Allah jika orang ka pasar we kade bisi atoh berharap ka pelanggan kayak mah sirik sir semangat teh karena akan mendapat uang dari pelanggan tak eta anu teh kenging berarti berharap kepada selain Allah mah tuh semangat we biasana ku Allah sok dipasihan artos ngalangkungan pelanggan gitu Pak tah ibu ge sareng bapak semangat salat subuh berjamaah dah ku Allah sok dihadiahan di antawisna teh nyangke anu bade diumumkeun teh mun aya teh mah gitu nah mantap pami abu di pada kaya masihan artos ka oke, pami ieu mah kitu oge. Sok alhamdulillahnya. Alhamdulillah teh hate teh manteng. Alhamdulillah terpujilah Engkau wahai Allah. Yang telah memberiku uang walau hanya dengan ngomong sebentar dipasihan kapan 3 juta ya. Kepada KM kirang. Nah gitu Pak, mangga bade atoh ge. Upami orang semangat ibadah karena buruh ti Allah taeta namina ikhlas mubtadiin seueur hadisna man qara'a suratal waqiah fi kulli lailatin lam tusibhu pakron abada sajalma anu ngalanggengkeun mawa surat waqiah tiap wengi saudara maka kakenaanku pakir salamana beunghar salamina gitu Pak kan geuning sapalina mah urang teh beunghar teh tepi ka tanggal 10 we ka ditu mah tuh lain masalah mina. Haik semangat karena pahala ti Allah tak gitu. Tapi kade setan teh sok ieu. Alus ngaji, alus sedekah, alus migawe hade nu lainna. Pahalana badag, komo ka masjid mah salat pahalana 27. Darag-dag we emut kana pahala teu emut ka Allah dat anu rek mere pahalana. Tah eta anu sirik mah. Emut kana pahala bari teh emut ka Allah anu masihan pahala. Kadahna kieu bahasana. Alhamdulillah bakal dipasihan pahala ku Allah. Ngalangkungan salat subuh berjamaah, ngalangkungan ngaos setiap ahad. Tah kitu pangintennya. Tah kitu panginten nu kahiji upami janten kieu Pak. Upami orang ngadoa teh acan dipasihan seperti apa yang kita inginkan, mungkin orang seueur dosa. Tah doa urang teh fungsina kanggo
ngapus dosa mata eureun tina dosa ulah kieu bayar nganyuk deui dihapus ngalangkungan kasayan urang engke tos di dieu gibah deui bohong deui amak deui tekeng tutup lobang gali lobang gitu sebisa mungkin berhenti dari kebiasaan buruk sebisa mungkin ngarai ngalunas nah kantung ngemut kumahanya ngarah hutang urang gancang lunas tadi tong liren tina kaawanan sing seueur midamel ka saya tah anu paling efektif mah ngahapus dosa mah naon sih ngalengkah ti masjid ka dieu bade berjamaah bade ngaos tingali anu kamari geuningan hadisna majalasa qaumun yadhkurunallaha ta'ala fayakumuna hatta yuqalu lahum humu qad ghafarallahu lakum dunubakum jalmi nu ngaos mah tos janji Allah ngalangkungan rasulna engke pas kurang bubar teh aya malaikat nyarios sesungguhnya dosa-dosa kalian telah Allah ampuni tah mata kada sering ngaos sering ka masjid ayeuna kieu pamiti bumi urangnya ka dieu etang lengkahna cobian di etang eta teh pepe jadi pami mun mah ka masjid teh di etang teh 300 lengkah anu sederhana tapi teu leutik-leutik jiga tadi gitu anu standar lah lengkahna eta teh 300 berarti PP teh 600 dosa nu kahapus kali 5 waktos oh lumayan kan teu acan ge cenah kieu aya keterangan jalmi teh salatna teh nyaranak dosa na punukna teh Pak marangul dosa saat mereka ruku maka dosa teh awuran matak ruku tong sakedap teuing Pak ruku minggu teh cengkat rebo gitu Pak jadi seueur ya sakit 3 kali we tasbih teh tiba heula ari pamenta namahan geura ari tasbih ngan 3 kali da lebih ge atuh lebih banyak ya subhanarabbiyal azim subhanarabbiyal wa bihamdihi mangga aya hadisna tah ieu deui perbedaan naon si ari madhab teh ge mumpung emut ya supaya clear kita menemukan banyak perbedaan di hadis sendiri. Di hadis nu lain kita menemukan Rasul mengangkat tangannya setara dengan telinga. Sering Pak ngadangunya. Di lain hadis Rasul mengangkat tangannya setara dengan pundak. Jika kontroversi artinya bisa boleh mengangkat sejajar dengan telinga. Itu artinya boleh memilih gitu. Nah, kan teu tiasa praktek duanana Pak. Nah, madzhaba ilaihi teh memilih salah satunya untuk mempermudah ibadah. Jadi disingkat madzhab. Pilihan orang. Sok kira praktekkeun duanana, 2 hadis. Allahu akbar. Keteunah atawa dibalikeun. Allahu akbar. Kan harus memilih salah satunya ya, Pak. Tah salah satu yang kita pilih itulah madzhaba ilaihi madzhab eta. Ari ka Jakarta ngalangkungan 2 jalan pamiti abdi. Garut sareng Ciawi bapak mau pilih mana teu bisa duanana dengan alasan masing-masing abi mah lewat ka Garut we ngarah bari balanya doma balanya dodol dan Garut-Garut yang lainnya dodol Garut doma Garut kan gitu abi mah bade ka Ciawi bebas kan nah memilih salah satunya itulah madzhaba ilaihi madhab ya ngan kebetulan kalau pilihannya di sini itu sami sareng kebiasaan Imam Syafi'i disebut madhab Syafi'i. Mana anu laras? Da dua lagi laras. Mana nu sak data anu sama. Kirang ilmu na pasea mah. Ya terus kieu Pak. Saat Rasul masih muda, saat Rasul masih muda, dia turun dari berdiri ke sujudnya itu menggunakan lutut. Lihat tadi, menggunakan jadi lutut heula. Saat sudah tua, kan sudah tidak kuat lagi, jadi tangannya dulu, baru lutut. Bapak mau pilih mana? Bebas. Mau lutut dulu mana? Mau tangan dulu mana? Salah satu yang kita pilih itulah madhab. Lutut dulu boleh, tangan dulu dan ulama hulu heula. Mungkin jungkir koprol cenah. Nah, nanti biasa. Tah ieu mantap di abdi mah itu pangaosan. Aya NU, aya Muhammadiyah, aya Persis. Memang harus dibuka jelas deh sekalian gitu.
Nah pasiennya. Pami jantan makmum, imam kunut. Makmum kedah kunut. Kudu itibah. Imam kunut, makmum kunut. Lamun imam kunut, makmum teu kunut. Nah, teu sah da teu ngiluah ka imam. Lamun makmum teu kunut, imam ulah nyahoan, ulah kunut. Imam teu kunut, Allah mana. Kumaha imam we? Da kunut mah sunat abad, bade kunut mangan teu gimana. Kumaha imam we? Tah kitu, Pak. Masuk tengah di kanu para sehat. Nah, make setengah-setengah kana ilmuna. Mantap kadang sih bener nggak? Apa sehat? Ya, maca salam atau salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Tos tamat. Assalamualaikum nu kahiji. Assalamualaikum nu kahiji tah dugi kadinya salat mah. Nu kadua mah tos teh salat eta. Darukun salat terakhir teh baca salam yang pertama. Assalamualaikum tos tamat. Berarti assalamualaikum nu kadua nama sunnah. Bade gagaro mah eta. Bade ngusap beungeut mah ngan lamun ngusap beungeut tampak tilas. Rasul mah kapungkur bujeng ngao karpet. Alas sujudna teh kerikil. Tarawas kieu Pak, tapi lila sujudna. Urang mah empuk sakedeung sujud teh. Rasul sareng para sahabat nyecep Pak. Mangkali eta teh kerikil. Kadang kami hujan banjir. Suatu saat pamun Rasul teh kotor wae nu napal diusap, napak tilas. Mata atas assalamualaikum bade ngusap rarai mana? Bade henteu mangga dan ulama ngusap beungeut batur. Assalamualaikum assalamualaikum. Punten Pak RT pangusap dimaklunkeun. Tah eta nu ulah. Sok. Iya Pak. Sing ieu geura ilmuna sing masaki da moal mata pasea. Naon paseanya? Tapi sok di dia gitu. Tadi dia mah bagus. Kan damai nya. Data anu lepas. Cuma hewe pas ya kunut untuk hari salat. Henteu. Ayo we debat agama bari salat. Nah, henteu tah eta nu awan magogoda setan. Apa? Siapa? Ke atas. Nah, dari mana teh Pak? Mazhab ilai. Salah satu yang kita pilih untuk mempermudah ibadah. Mangga bade milih nu mana? Lah teu pokok-pokon teu ranting-rantingna Pak, cabang-cabangna. Anu sunah tadi teh anu kapan. Da teu ngangkat panangan kitu naon teh mah sunat. Ngan gawe unggul aya leungeun teu diangkat. Oh, seperti kieu nya. Allahu Akbar. Da teu naon Pak, ngan teu meunang pahala sunat. Ngan lebar we atuh. Mending nya yang ngan sing bener sakan kayak gini kan mending ngaplek sami Allah di mana Allah lagi Allah sing bener teh dia tah cuman agak sok menyesuaikan ini kebanyakan Allah kami amawi dan itu teh bareng bisa anu teh tiasa sok dipimpin dia meninggali Pak Ustaz kamari gitu menyesuaikan sok yang beda wae subhanarabbiyal azim wa bihamdi mundi ditu mah mundi dia mah kan subhanarabbiyal azim wa bihamdi tengah wa bihamdi ge bios ulah teh menikah kudu hayang beda teh subhanarabbiyal azim tanpa wa bihamdi teu kudu jadi menyesuaikan gitu Pak ya Pak atahiyat ningali hadisna diutakkeun apa diutak-utak Pak da duana lagi aya hadisna kadang-kadang diutakkeun kadang-kadang diutak-utak sok rek nu mana tingali we lingkungan ulah mun salat batur diutak-utak urang ge amin we da aya ieu hadisna kan kada sing bener ulah sembarangan gitu nya sing akur aja nu lain gitu ngan mun urang biasa diutak-utak batur henteu ulah kudu akur batur ulah jorang jorok kan ada batur we ilmuna gitulah sok Pak pami mantak wa ame dibuka we naon atuh nu matak parasa sok tanyakeun ulah bari nafsu geura bari ngopi bari santai sok mana sakun di ditu nanyakeun tahlil lah nanyakeun sok
Oh, buka we sakalian deh. Enak kan? Jadi clear gitu. Oh gitu. Gitu. Nah, gitu. Teraskeun tadinya. Naon tadi teh? Kumaha tadi teh? Saubannya nyarioskeun sauban. Jadi Pak, Bu, kada sering ke masjid berjamaah terus ngaos tadi teh. Engke mah bakal hanyakal sih. Salajengna naon tadi teh? Andai saja lebih jauh. Nu kadua teh naon tadi teh? Andai saja yang masih baru. Itu bagaimana ya Rasulullah, kata istrinya. Oh, ketika suatu subuh suamimu akan pergi ke masjid lalu di jalan menemukan orang tua yang hampir mati kedinginan. Dingin di Mekah Pak, ekstrim kan? Ya, dinginna ekstrim banget, panas lagi ekstrim banget. Panas sama saurna ya mah. Lamun ngalungkeun enog karena pasir teh bakal asak. Atana pingalung aya geuning kerupuk sangsara teh make minyak eta mah. Make aya mah terang pangintan urang dieu mah. Kami abdi mah diteres. Jadi alungkeun. Mata kadenya lamun ka Mekah ka ditu ulah calik dina ieu dina pasir kudu make tilam. Bisi cangkat nogna asak gitu. Tong lilateuing. Areut atuh Pak. Saya biasa tanya. Terus kenapa suatu saat mau ke masjid menemukan orang tua yang hampir mati karena kedinginan. Tadi di mah ya kebiasaan ngojek teh berlapis-lapis karena dingin teh. Tah sauban ieu teh ngawa 2 lapis. Anu lamana di lebat, anu baruna di luar. Tadi pasikeun Pak, anu lamana teh. Nah urang geus kitu jeung ari sedekah teh nya. Dipilihan anu beladus anu geus tara dipake eta. Tanya Pak. Ari kaonangan mah asa kabeh goreng kana sok. Milihan baju asa geus ieu mah geus beladus kitu. Pami bade kaonangan mah. Cobi kira bade di sedekah bade dipakeun. Asa kabeh alus. Kali goda. Sapertos artos pami ka ape nyanak 100.000 ukuran itu ageng tanah pe alit kinten-kinten 100.000. Alit 100.000 mah Pak diangok meser cik-cik ya lah mon-mon geus saya pada nyimbang daguan pun bojot sakitu nya. Mon-mon biasalah. Mun 100.000 teh alitnya. Coba lebetkeun kana kencreng. Asa sagede panto 100.000 teh. Tah teh goda kana agama mah duh meni berat. Ya mun ya tuh ibu mah nyerah. Mending kene ngaku da ngarah cager peditna. Mun henteu abi mah lah salah. Kasa-asa. Nah gitu. So ka Pangandaran mawa duit 100.000 teh pati luasnya. Ka Masjid Mataram marawa duit teh. Kan aya kencreng mun laluasan itu. Nya anak Bu kan aya kencreng. Kesian. Nah, ku sauban di pasian anu beladus anu teh selamat. Nah, menjelang ajalnya Allah perlihatkan betapa besar pahala sedekah infaknya. Nah, iya. Naon Pak atuh ari sedekah jeung infak teh naon sih bedana? Terang teh Pak. Bilih terus terang mau diterangkeun. Oh, teh acan bade terang. Ari sedekah mah semua kebaikan yang motivasinya karena ingin pahala dari Allah. Eta sedekah. Senyum saja sedekah asal kebaikan we. Senyum sedekah teh. Sedekah. Mentak teu boga duit mah seuri we. Tangi jeung mitoha. Jeung bojo sedekah. Keluar panggil jeung tetangga. Tah eta sedekah. Nya, mantap ngabangun masjid teu kadua artos mah ningalikeun itu ti katebihan bari sadaya. Mane mentara aya seuring sedekah. Kabade ka warung. Minyak 10 kilo. Beas 30 kilo. Gas 5. Ah terus ke 3 jutaan. Hijikeun cara nu kamari saya. Bae dua aya sakalina seuring anyu. Entak curiga saya tak seri malah rek pinjem duit ya. Biasa lagi separa seri. Tara nyarios napun adi mangan sakali nyarios pinjem duit. Betapa besarnya pahala tina sedekah
Sodakonya benten sodako mah semua kebaikan. Nu teu pesenah yang dipasihan pahala ku Allah. Sadaya. Ari infak naon? Infak mah sodakoh materi. Semen artos eta infak. Benten konsekuensina. Mun sodakoh misalna manja abil hasanati palahu asyru amsalihha 10 kali lipat dari apa yang kita sedekahkan. Tapi infak mah masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habah. 700 kali lipat pan materi. Jadi berarti lamun infak 10.000 tah infak 10.000 infak artos besi, semen dan material gitu. Non uang pami sedekah mah kan untuk uang ge, untuk materi ge teh naon. Foto senyum nu tadi teh. Sasapu atau sedekah. Tah pami infak mah 700 kali lipat, pami infak 10.000 engke ku Allah dibalas 700 kali lipat. Jadi ambil ge sok 10.000 mana 7 juta na. Pami 10.000 kan kali 700 sabaraha? 7 juta. Kan teu mesti ku artos deui. Tergantung apa yang kita butuhkan. Nu tadi teh mun boga dosa jadi ngiparatan karena dosa nu kapengka. Atawa urang nyuhunkeun ka Allah teh ya Allah infak ieu mah. Infak bari hoyong pahala ti Allah sanesina infakna ti Allah. Tina 10.000 7 juta. Teu dipasihan 7 juta mah. Tapi kuduna mah cilaka di ditu teh tuh. 10 jutaan 20 jutaan. Kalau disalamatkeun tah berarti Allah ngabalasna ngalangkungan salamat. Jadi diganti dengan yang lebih baik. Begitu. Teraskeun. Nah namanya teh ketika mau meninggal dunia lalu Allah perlihatkan berarti sodako apa infak eta? Jaket. Infak eta mada materi kan, material. Betapa besar pahala itu sehingga Sauban menyesal. Subhanallah. Kenapa tidak yang baru? Kan tadinya kenapa tidak lebih jauh? Kenapa tidak yang tidak yang baru? Mata kenapa tidak aku berikan yang baru malah yang lama? Yang baru saja pahalana ageum. Cing. Aya ilmu ya. Pak, halo. Sauban kan meninggal. Jaketnya dicanak teu, Pak? Henteu. Ibu bapak engke meninggal. Sarung anu tara diangkat teh moal dicanak. Mu kena anu kan ibu-ibu mah koleksi jiga di Cikurubuk da tiung teh. Ibu-ibu. Tinu beureum tapi kabungur apa? Koleksi sepatu, kerudung. Bukanna mah jarang, tamun mukana mah hiji ge cekap. Baheula we urut mas kawin. Bapak sarung jas, Pak. Halo, abi menyarankeun. Abi itu sarung jamaah, sarung santri. Sok aya sarung teu dipake. Teu dipake lah ulah anu gaya-gaya anu sok dipake. Teu dipake. Kumpulkeun pasikeun seueur pas santri-santri anu teu graduheun lah. Yang urang butuh. Lebah Pak, da. Pupus mangga gara rantung eta teh Pak. Mending kana di kumpulkeun gara anu layak pake lah. Anu kerudung teu tos teu di geuning urang mah nya ibu-ibu makan tenang. Mung make kerudung ieu mah. Aya si ibu itu tuh make mung akur ibu-ibu mah. Pokoknya bapak-bapak masuk ngajakeun geus seragamnya. Kan ibu-ibu masuk rada gengsi pami aya nu sami teh angwan. Bapak-bapak nu gaduh sarung tara dianggo Pak, layak pake mending kene kempelkeun. Bilih ka bujeng mau. Coba lamun teh. Namun kan nya terus masuk dicanak na moal. Mending dibagikeun ka santri. Duh, mun ku santri tadi anggo salat, kenging pahala salat apa? Kami sarung anu pamasian ti urang dianggo salat, ngalir salatna. Kami sarung dianggo bobo dan boboana ge santri mah Pak digajinya. Sana santri sarana ge digaji lamun boboana karena Allah teh tadi. Karena diperintah Allah dengan aturan-aturan yang telah Rasul contohkan. Kenging pahala boboana ge. Nya pada KM sok kada kempalkeun ke nu gaduh sarung langkung, nu gaduh gamis langkung, nu gaduh koko langkung. Anu teu dianggo lah ibu-ibu nu garaduh naon tiung teu dianggo, artos teu dianggo, kembangkeun sadaya. Pasikeun ka santu ama seueur deui. Pasantren karunya. Aya santri bakana 50.000 pada KM sasasi teu kahartos ku urang. Tapi eta budak hirup we. 50.000 dibekalanna ku bapana.
mantap ku abdi sareng ku para santri di dia di Tasik sok dibekalan saurang 500.000 kasihan ente seueur teh di hudang di salopa dan mati salop aliuran gitu kita yang sudah tua-tua yang sudah bisa usaha mengasasi ngempalkeun Pak ngempalkeun termasuk Rahmat ngempalkeun. Jadi kami semua mengumpulkan nyisihin 10% dari keuntungan. Nah, kami enak ngadorong mobilnya. Anu urhan 10.000 langsung potong seberapa? 1.000. Kami enak untung ya usaha sadinten teh untungna 1 juta langsung 100.000. Langsung hari teh unggal hari tiap hari. Ibu kanan ping 5 dibagikan ke santri-santri. Kami unggal sasi gitu 10% disisihkan. Berat ngawitan tapi lamun emut karena iya tidak ada apa-apanya 10% mah Pak. Da hoyong mah mun teu gaduh kewajiban mah hoyong sadayana kanggo naon. Dan dicanak mah eta we amal-amalan urang keur di dunia. Engke mah bakal hanya saperto sauban tadi. Kenapa tidak yang aya pas semangat kanggo kitu. Minimal atuh teu kitu ge aduh nya seueur sarung nu teu dianggo. Aya semangat teh. Engke mah teh kenging di lamun unggul, engke langsung gerakan pada kan. Sok sarung nu teu dianggo, muka nu teu dianggo. Di packing kinturkeun ka ku dibagikeun. Kayak ku adi ical lumayan kan pipatieun. Kurupuk diiangkeun lah jadi cimol. Terus selanjutnya bagaimana ya Rasulullah yang ketiga nanti teh andai semuanya. Jadi engke kieu Pak, sing emot Pak, engke bakal ditinggalikeun pahala-pahala dari kebaikan yang kita lakukan selama hidup lah di antawisna. Saur Rasulullah, ingatkah suatu saat ketika suamimu pulang dari masjid mau makan, engkau buatkan roti isi daging. Saat mau menyuapkan, lalu ada musafir. Iya, musafir ya salah deui. Musafir teh naon, Pak? Orang yang dalam tengah perjalanan. Saya menta-menta, Pak. Musafir cenah. Saya datang orang pribuminya. Ya mah jalan menuju dalam perjalanan tapi kehabisan ongkos tapi da ayeuna mah kana motor, karena mobilnya. Seueur da kapungkur makan jalan kaki, tah lamun kehabisan bekal teh sok nyuhunkeun Kak, boleh kalau meminta sakalian tapi Pak, boleh meminta untuk kepentingan kata kenging Pak, nyuhunkeun untuk kepentingan pribadi mah. Kecuali Mang nyuhunkeun ka kepentingan batur. Sok ngumpulkeun tuh si itu karunya teh bukan beas boleh tah mah atau untuk kepentingan umum masjid boleh. Ari untuk kepentingan pribadi mah teh kenging Pak. Seperti urang keur rerencangan sok ngadamal senalnya cobaan alasan pantes we hayang dibere tak ulah eta mah. Sakaya geuningan kitu nya alasan pantasnya. Ulah atawa diupdate tatangi teh OTW Bali langsung dah nga-inbox kade oleh-oleh tah eta teh kenging. Sok kitu urang mah nya. Kecuali lamun ditawisan pesen naon henteu kudu api-api heula teh ge. Ulah langsung we tah tos dicatetkeun da. Batur nu pikirna urang nu nyatetkeun oleh-olehna. Bejana saya tarik ke Pangandaran dicatatkeun langsung bisi ditanya asin kaos Pangandaran. Api-api heula. Bu abi bade ka Pangandaran pesen naon ya sok kitu kan teman dekat mah. Henteu Bu. Wios gitu. Atuh keng wios mun wios sok meserkeun kayak gitu. Kitu atuh. Kudu aya wibawaan saya teh mah pura-pura heula. Ge mah langsung oh Bu udah terus dicatatkeun terang ibu bade ka Pangandaran. Ieu Bu asin Jamal, tuluy engke kewuk yang segala rupa. Umang rasanya terjadi malah dina fikih mah Pak teh kenging masihan kanu minta-mintana karena kepentingan memperkaya dirinya sendiri pekerjaan besok aya ari sakali mah kaperung besok aya sakali mah saya sangki we mungkin dalam perjalanannya walaupun jauh kemungkinanna tapi saya pasihan tapi lamun terus-terusan berarti eta mah nyuhunkeun teh karena profesi tah tidak boleh haram eta mah Pak. Ari nu ngamen mah aya jasana eta mah jasa artis teu acan jadi Pak. Karena sok mayarnya nonton artis ge tah eta pasihan eta mah ulah pelit-pelit deui. Karunya tuh. Cenah Allah.
Jadi sok keueul urang teh ka nu ngamen teh. Ieu Bu. Mending jadi nu ngamena atau mending keneh anu mesihanana? Ih da Allah mah kawasaeun, sok atuh anya nu ngamena. Si itu anu jadi mobil masihanana, cing mending mana? Mending nu ngamena mending nu masihanana. Ah atuh Bu 5.000 10.000 mah moal mentak bangkrut da. Nah, punten mah kabarudak ge. Ulah 2.000 atuh parkir teh da geus balaleungna. 10.000 tara aya 2.000. Karunya tinggal ulah ningali anjeunna tuh. Pojokna putrana. Ningali na eta ulah ningali barang-barangna nya. Tuh tinggali putrana nuju ngantosan. Putrana punya masa depan, ingin sekolah, ingin masa depan. Kan ningali eta. Teu usum 2.000 mah di ditu mah di sakinah. Aya nu kami ka AP teh 50.000 anu saparkiran. Kan geus bayar di ditu. Nya eta mah kan. Ieu ge sarua butuh. Sia ulah awal. Geus maot mah jiga sauban tadi hanya kalpa. Ya maneangan heula 10.000 teh digantikeun heula. Mereka olah sabatang jangan pulang nih jang parkir atau kape we 10.000 mah kararagop nya. Nah gitu. Tah sauban ge kitu. Itu terakhir naon teh. Andai semuanya. Saat suami mau makan roti, lalu ada musafir datang. Kelaparan, maka ku sauban dipotongkeun roti itu dibagi 2. Tah, saat menjelang ajal Allah nampakkan naonna pahalana sakitu agengna sehingga menyesal. Aku menyesal. Kenapa tidak semuanya aku berikan? Harta dugi kadinya. Engke mah Pak. Da Allah mah kawasa ningalikeun teh mimiti urang lahir dugikeun ka maot amal-amalan urang anu saya anu awal ditinggalikeun da gampil. Kanggo Allah mah gampilan sakit jabe ujug-ujug katingali we. Matak jalmi nu ka surga geus katingali tuh ka ditu maneh jalan balik teh. Nu kana neraka geus ditingalikeun ku Allah tah kadinya maneh mah jalan balik teh. Matak tingali. Jalmi anu nuju bade maot nuju sakarat pami. Nuju ka kenca sok kitu eta teh alim. Matak sadaya